Di mana-mana jelema maot yakin maotna sore-sore maot teh ya. Maotnya sore. Kuburkeun magrib ge. Magrib teh maot weh kieu kitu sisa kuburkeun make diisukeun sagala. Pernah tumuaneun tebih teu, tapi lamun tebih mah tumuaneun telepon we. Tong ditungguan da, lila maneh mah. Mun mobil sorangan leuheung ieu mah numpak beus. Geus 2 jam ditungguan di mana keneh sagedeung deui. Telepon di mana keneh ieu ye nu ngagali kubur geus narungguan wae nek ngomureukeun. Kae sagedeung deui. Tungguan sajam di mana keneh beusna nyimpang di rumah makan. Nu saha tu beusna, nu maneh batur nya teh. Tuh, pada itu tungguan. Mun mobil sorangan mah tungguan ieu mah karunya mah ieu. Lamun maot isuk-isuk beurang-beurang kurebkeun tong ditunggukeun ka sore. Mun sore-sore maot kurebkeun tong ditunggukeun ka isuk. Ieu mah aya bahasa abdi nu di ieu nu di wasiatana pieuran kurebkeun mah ieu. Mun abdi maot hayang ku ajengan je anting. Cenah dina suratna teh kabeneran ge pernah. Pas didongkapan ku abdi tebi. Hari teh jam 5 sore. Cite urang kurebkeun ayeuna atuh cenah punten we ieu aya antosanna. Mun abdi kudu nungguan mah mu. Abdi gulung busuk aya pengawasan deui. Nya tuh ke antosan sakedap salat maghrib heula. Tah salat maghrib jeung salat mayit teh salat mayit heula tong ka salat maghrib. Ai mayit geus aya mah. Ieu mayit geus aya dibawa ka masjid sabaraha menit ka duhur 10 menit deui. Hayu urang netepankeun ke ngantosana duhur atuh sanajan geus bedug duhur ge tetep mayit heula. Lamun pagedung antara salat mayit jeung salat fardu tapi panjang waktuna kudu salat mayit heula. Kabeneran ieu mayit teh geus tadi ieu geus di jam 3. Pas naik salat maghrib mayit dibawa ka masjid. Begitu duhur maghrib salat mayit heula. Tos salat mayit namanya salat maghrib geus tos lamun tos beres salat maghrib buru-buru. Tapi lamun salat duhur mah begitu duhur bedug duhur teh aya mayit tong ka salat duhur salat mayit heula terus kuburkeun. Salat duhur teh aya keneh tah sajam nepi jam 1. Oh tong ningke-ingke atuh eta mah tong ningke-ingke teh ku ngobrol ieu mah pagedug eujeung kawajiban nu ieu. Aya jelema imahna kahuruan geus qomat mending mareuman heula nu kahuruan ulah salat heula ke tenang kahuruan mah nya urang berjamaah heula heuh antepet sabayaka lagi imahna soli pada duhri tak lain bener gituan teh atuh kahuruan kudu dipareuman heula ieu geus qomat tong jadi salat duhur engke mareuman heula nu kahuruan kitu ceuk urang mah. Aya wajib, aya nu wajib, aya fardu, aya nu fardu gitu. Ieu penjelasan gabungur di Kiai Haji Abuya Muhammad Hasan Almin Pandeglang. Ka abdi nyarios. Mun dia naik salat duhur aya nu titeuleum. Tong jadi salat duhurna nulungan nu titeuleum heula. Tapi lamun dia bisa ngojay. Mun dia bisa ngojay nulungan nu titeuleum cenghul sia eueuh. Ulah cenah kitu mah. Anu ditulungan geus mecenghul, anu nulungan teh bisa ngojay teh ti lelep. Eta mah teu kenging. Sarua jeung bunuh diri. Tah jadi aya nu fardu, aya nu wajib, aya nu wajib kitu cenah. Tah, ieu kitabna buka heula. Talebah mayit heula ge. Ari mayit geus yakin jelema teh maot, sanes mati suri geus yakin, tak pula salah. Halaman 36 dalam Taufik. Qala Rasulullah SAW ida mata hadukum di mana maut hiji jelema di antara maneh kabeh. Ida mata di mana maut sapa hadukum salah saji maneh kabeh maut. Pala tahbisu tong ditahan-tahan, tong ditahan. Wa asrimu bihi ila qabri gancangkeun asupkeun ka jero kubur hiji. Sekian penjelasanana. Nu kadua, wa qala sallallahu alaihi wasallam, cek Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
man mata bukrotan di mana maut isuk-isuk bukrotan isuk-isuk maut atau jam 7 atau barangkali upahan di mana maut hiji jelema isuk-isuk palayakilana ila fi qabri ulah sare koelulah angin di jero kuburna sare koelulah teh jam 11 memeh lohor sunat sare jam 11 sampai jam 12 jangan bantu tahajud mungkin supaya ulah kunuh teuing ai tibeurang sare ti peuting molor mah teh mah lain sunat eta mah beuki eta mah montong tibeurang sare cenah jangan bantuan tahajud ti peuting teh tahajud sarua jeung sahur teh puasa teh beuki teh mah lain sahur kahiji di mana-mana maut isuk-isuk ulah dibeurangkeun angin geus asup jero kubur. Ayeuna waman mata asyatan di mana saha jelema maut asyatan sore-sore pala yabitanna ila fi qabri ulah disarekeun angin di jero kubur. Di mana maut sore-sore ulah disarekeun angin di jero kubur. Jadi di mana maut sore-sore ulah sare ti peuting angin di jero kubur, ulah sare di tengah imah ulah kudu geus di jero kubur. Di mana maut sore-sore tak isya teh kudu geus asup di jero kubur. Di mana maut isuk-isuk ta memeh lohor geus di jero kubur. Cik Nabi tadi dieu penjelasan kieu di mana maut hiji jelema tong ditahan-tahan da mayit teh gegeroan, mayit teh jejerokan, buru-buru gewat-gewat gancang-gancang kaula asupkeun ka jero kubur eta teh kitu jojorokanna teh nanti ka kuping. Begitu geus yakin maot mandian bungkus ku kain kafan salatkeun geus salatkeun teu meunang ceramah heula. Begitu geus beres salatkeun mayit usolli alaman sholah ali imamun makmum lamun imam usolli al hadal mayit arba takbiratin fardu kifayah imaman adalah Allahu akbar lamun makmum usolli alaman sholah ahli imam arba takbiratin fardu kifayah makmuman hitala Allahu akbar Fatihah Allahu akbar shalawat Allahu akbar doa Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahu akbar Allahumma la tuhrina ajrahu nabi kataman assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat mayit mah ngangeu barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Name maca Fatihah sakali, kulhu tilu, palak bina sakali-sakali, ngadua amin, doa jeung mayit. Sapertos ngaduakeun mayit kumaha we? Itu lamun bahasa ieu mah Allahumma ighfir lahu warhamhu itu tadi. Tuh atau goballahu dunubahu wasatau yubahu wazaida ihsan waja'ala jannatan masahu sakedar Al-Fatihah langsung angkut ka jero ka kubur asupkeun geus diasupkeun ka kubur mangga sambutan heula mangga sepatah kata mangga. Jadi di mana geus beres nyulatkeun mayit entong wirid lila teuing entong la ilaha illallah lila teuing entong shalawat lila teuing entong wa'fu anna waghfir lana warhamna lila teuing entong da eta mah wa'fu anna waghfir lana mah jeung urang ya Allah hampura abdi ya Allah hampura abdi ya Allah maaf abdi ieu panjang mayit ngaduakeun ge geus tadi dina Allahu akbar nu katilu beres nyulatkeun mayit saena mah tong ngaduana naon canak langsung ka kuburan asupkeun geus di jero kubur geus tahlil geus talqin mangga wiridan nami mangga sambutan-sambutan atau nabi sepatah kata ti ahli waris. Mana kitabna? Kitab Fatawi Imam Zakaria Ansori. Fatawa Imam Zakaria Ansori ageung saking kieu nyarioskeun disunatkeun wa tustahabu al mubadaratu bil janazah ila qabri disunatkeun gagancangan mawa jenazah ka kuburan. Jadi lamun wiridan nami teh lain alus bahkan hilafus sunnah nyulayaan sunnah. Cenah pan ngaduakeun mayit ai dina takbir nu katilu naon? Pan eta ngaduakeun mayit. Dina takbir kaopat ngaduakeun mayit deui. Jadi Allahumma ighfir lahu warhamhu mun awewe Allahumma ighfir lahu warhamhu eta ngaduakeun mayit cekak. Jadi perintahna ge ngamandian mayit mungkus mayit, nyolatkeun mayit, ngubur mayit, entos cekak. Tah ngaduakeun mayit teh dina salat geus panjolatkeun mayit teh ngadua hungkul. Entong ditambahan panjang teuing. Ieu mah lain ngarobah kabiasaan lain. Urang kudu meresan nu sana. Panjang teuing teh lain alus kalah gote.
contoh geus beres nyolatkeun mayit maca Fatihah kul huwa 11 palak binas hayo dikir la ilaha illallah la ilaha illallah aki-aki sing seureumkeun ditinggali geus kigituan eta aki-aki teh geus luak lieur dah yang diu beres la ilaha illallah anu jarak jang dicangkeun komo aki-aki geus beres la ilallah kalah hayo maca shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sallam lila deui geus maca shalawat wa'fu anna waghfir lana warhamna lila tak eta teh lain alus kalah awan nu nyebut awan Syekh Zakaria Al-Ansori lamun wiridan lami teuing make teuing ye lamun wiridan lami teuing tos salat jenazah keur nantung wiridan lami teuing hilafus sunnah nyulayaan sunnah Nabi ai nyulayaan sunnah mah lain alus atuh apa disebutnya waktu stahabul mubadaratu bil janazah disunatkeun gagancangan mawa janazah ila qabri teh ka kuburan buru-buru asupkeun heula geus di jero kubur neme sok saha anu bade nyarios sapatah dua patah kata bade nyukeun hampura itu ahli warisna putrana mangga tah neme sasadu bilih bapa abdi emak abdi saha ieu mayit teh gaduh dosa nyukeun hampura bisi gaduh hutang ka abdi we lagi nasok tah nyaritana teh geus asup ke kubur lain ulah wiridan we mangga abdi oge sok dipotong-potong sabab mun langsung tos nyolatkeun mayit langsung dibawa ke kuburan eta teh alus sama alus digancang dengan nyulayaan adat lemur dan di lemur mah sok wiridan heula kato lami teuing abdi geus sok dipotong Fatihah sakali kulhu sakali palak binas sakali-sakali ngadungan tos angkat we tak engke tos di jero kubur tos talqin mangga bade dikir tadalami sholawat tadalami ge kahartos ieu namanya ceuk fatwa Imam Zakaria Ansori fatwa Imam Zakaria Ansori dina kitab fatwa Zakaria Ansori coba rib kana rib fatwa Imam Zakaria Ansori bab ieu bab nyolatkeun mayit bilih aya anu nampi aya nu teu nampi pas nu teu nampi dongkap ka dieu naroskeun dalil dibuka kitabna teu gaduh fatwa Imam Zakaria Ansori teu gaduh da sesah kitabna dibuka teh oh nya nya ayeuna mah tara lami asalna sok lami anjeunna jadi ngomongkeun si jamaah teh di imam anu eta mah euy kudu tentara unggul cenah mah teu mah nu nangtungna sok 2 jam kuateun bangsa urang mah teh kajian dieu teh tang beres nyolatkeun mayit teh sok dara dieu lamun imam eta teh geus sarapaleun sok lami tak ulah nepi ka kitu tak jadi imam bawa ayo nanya ya fatwanya ya dina fatwa Imam Zakaria Ansori nah iya fatwa Imam Zakaria Ansori itu Sugila anil qiraat lil mayit badal firaq min salat ali wa janazatuhu mawdu'atun hatta yafruqa min al-qiraat hal huwa hasanun aw la itu aya nu naros ka Imam Zakaria Ansori dikeningaringkeus ditaros Imam Zakaria Ansori anil qiraat tentang babacaan lil mayit dikeun mayit di babacaan dikir doa istighfar sholawat naon jang mayit badal firaq minas salat sanggeus beres nyolatkeun alaihi ngantos mayit sanggeus beres nyolatkeun mayit babacaan wa janazatuhu mawdu'atun ari mayit geus dituna di hareup hatta yafruqa minal qiraat sehingga beres bacaan hal huwa hasanun sae teu tuan Syekh aula atawa henteu sae kitu tuan teh limu aradatihi karena berlawanan eta babacaan sanggeus nyolatkeun mayit babacaan eta teh melawani sunnatal isra karena sunat gagancangan sunat ngagantangkeun si mayit diasupkeun ke jero kubur wa idza qultum bihada lamun anjeun saerea nyarios ku ieu kaul pahalinahi andali kusabamna anu nyaramna diganjar henteu
punten Pak Ustad deking lamitingnya, punten Pak Ustad panjenengan penglamitingnya diganjar tuh ngomong itu. Cina naros kasejak Ansori, Pak Ajaba maka ngajawab Imam Zakaria Ansori bi anal aula kalau wansanya anu utama wal ahsan anu lebih alus al isra bil janazah gagancangan mawa janazah ka jero kubur. Jeung mawana ge tong samarangan mayit pangeuli nu ngirikeun mayit ti heula kabeh. Urang mati mayit ti heula urang pangeuli insalahan deui. Kuduna nu ngirikeun mayit ti heula ngabring tah mayit pangeuli di tukang. Keuneu mayit nu moal sieun moal. Jarang aya mayit langsung kitu tah cengkatnya. Tak ieu gagancangan eta disunatkeun. Gagancangan mau mayit ka jero kubur. Kahiji mau mayitna ti tukang nu ngirikeun mayit dihareup, kadua sirah mayit dihareup tong di tukang. Pan sok aya nu kieu sirahna dihareup di tukang, dihareup ka tukang geus cenah da sirah mayit mah ku di tukang. Suku mayit dihareup mun digotong teh. Kunaon kitu? Pan lamun sirah mayit dihareup lamun ditangtungkeun teh jadi suku di luhur sirah di handap. Lamun sirah di tukang mah mun ditangtungkeun sirah di luhur suku di handap. Nya ulah ditangtungkeun atuh. Da sunatna ge suku di tukang. Nah kitu sunatna teh. Atau tapi digigir ngirikeun mayit teh Habib Usman mufti Betawi na kitab Risalah Kematian. Wal qiraat fi hadal mahal hilaful aula. Ari babacaan di tempat ieu tos nyolatkeun mayit babacaan hilaful aula nyulahyaan kautamaan. Wa nahi anha yusabu amun nu nyaran diganjar. Ustaz punten tos beres nyolatkeun mayit langsungnya bawa we ka jenazah kuburan. Teu kenging wiridan lamitingnya. Supados ieu gagancangan tanu wa nahi anha yusabu anu jiga eta diganjar. Tapi da moal wani. Saya kira Ustaz moal teh keluar mata duduna. Nyaho saja jeung aing kan. Aing geus guru. Tah paul begitu mah. Kajeneng jalan. Engke we jalan geus keur ngaji jalan ieu mah solusi abdi mah nita halus. Ulah keur kitu nyaramna. Nyaramna teh kudu engke keur ngaos jelaskeun tah kitabna ieu Intaha Fatawa Syekh Islam Abi Zaki Yahya Zakaria Ansori halaman 100 genep. Ageung kitabna mah ieu mah tos dialihkeun ku abdi. Nah, eta nya jadi ulah pamitring.